Embu. Naon, Abah? Menu hari ini Abah makan apa sekarang? Ini masak sayur samanggi. Hah? Manggi? Jeung eceng tuh. Samanggi mah di sayur juga enak. Lezat. Ya enak atuh, Abah. Abah rek ka mana? Rek ka warung moal? Gua yang ngopi ah. Oh, ini mah HP meuli bumbuna ya, Bah? Beli bumbu. Heeh. Ambu ya atuh, beli bumbu Pan mah. sekalian Abah rek ka warung lain. Kan Abah masuk poho. Oh iya, eta mah pokoknya penyakit Abah. Ulah Abah. poho lah. Abah mau belanja dulu ah. Ke warung. Ih, ka mana ieu nu ka warung teh hararese sok balang las panyaho arek dipake. Mah HP meuli bumbu teh. Ih, dasar ieu mah kudu diteang teh sorangan ada. Pasti si Abah mah ngobrol ka si awewe. Ih, Abah ngagawekeun we teu ari-ari we. Ya Allah, ya beres ke, mun baralak ieu ieu si Abah si Ambuna ka mana nya? Sampah. Kumaha? Ini loba kieu sampah ieu si Ambu. Aduh. Ah, bebersih ah, ame kapake, sugan nu kaeken gaji. Aing rek carung mau kasih Abah jeung kasih Ambu ah. Sugan bulan hareup mah gaji teh ditaekeun. Ah. Aing kan 3 juta ya, 3 juta sabulan sarua jeung garmen deuh, ampun aing ah. Huh, barala ieu. Ieu mah si Abah ieu mah pasti naga nu ngabala lain si Ambu ieu. Hi. Abah. Kumaha aya Kang Dedi Mulyadi ka dieu ka base camp. Si Abah baralak ieu madaekeun Kang Dedi na ge. Eh baralak ieu mah bah. Nah, si ieu meuni sagala atuh ah. Piceunna ku aing ah. Tuh, kan aya bersih mah ngeunaheun ieu, kumaha ge. Ih, bisa gogoleran. Tanya harus taekeun gaji urang ku si Ambu. Ah. Ah, ngeunaheun gogoleran oge. Aduh, bumbu geus komplit, si Abah mah dasar kudu diteang wae. Wah, Heuy, keur naon? Sare sugan teh. Ari ieu bungkusan ambu di dieu ka mana? Dipiceun ku uing, Bu. Naon dipiceun? Heeh, emang naon? Ari maneh sok teu kira-kira eta teh meunang hese-hese. Sudah barala bisi aya Kang Dedi. Bisi aya Kang Dedi uing mah ka dieu soten. Kira-kira atuh ulah. Oh, naon eta naon? Iya, ambu geus meuli bumbu. Oh, naon eta tadi? Eta teh sayuran. Hah? Sayuran? Ya, samanggi. Oh, geus ka uing. Ke ke ke. Ah, Ibu. Ke ke uing di Ulah aya pokona mah tempat sampah, Bu, di tempat sampah tenang. Eh, di tempat sampah meni teu kira-kira Abah mah boga anak buah teh. Ih. Mun anak buah ambu geus dipecat da. Tah, iya, Bu. Ieu lain. Eta sana teh da hejo-hejo nama. Oh, ieu nama hejo. Oh, eta samanggi mah. Ieu mah pempes kohar. Si tadi angen ku ambu. Ah, ampun, Ieu Bu. mah pek kumaha? Waalaikumsalam. Cager, Bah. Sehat, sehat. Tumben. Abah. Oh, Santai ngopi bisa sarung keneh lihat. Geus mandi encan. Bogo ge encan kohar Ye, Abah. geuning atuh mandi atuh urang tuh. Pan peuting teh Abah teh meunang tamu aya limaan. Oh, jadi Abah teh tunduk. Tunduk. Oh, jadi wayah Nah, abah eta aya tamu limaan kitu terus naon? Nya biasa kohar. Heeh. Abah teh sok loba nu nanyakeun. Minta pendapat Abah. Oh, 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 oh. Biasa. Tausiah. Tausiah, heeh. Oh, uing masuk babarian poho bah, jelema teh bah uing mah bah, bener. Poho. Oh, babarian poho uing mah bah, jelema teh. Apa sok poho antara? Kamu teh poho-poho bagaimana hilap teh atuh? Iya, poho bah tadi teh aya nu aya nu keur dahar bah di warung. Uing nyiduh. Oh, keur kieu. Oh, oh. Geuleuheun atuh mah. Ngajigana eta dosa moal bah nu kitu bah. Ari tidak sengaja mah tidak Tidak masalah ya? Tidak dosa. Tidak dosa ya? Tidak dosa. Tapi mana nyadar tuh eta geuleuheun? Nggak nyadar, Bah, matak uing ngerasa dosa, Ya, Bah. kamu teh harus minta maaf atuh. Harus minta maaf ya, Bah? Udah? Belum. Belum. Iya. Harus minta maaf kalau kita sadar sudah membuat tersinggung orang lain. Iya, saya mau minta maaf, Abah. Aduh, kasihan. Saya kan- Hilap itu bisa dosa, juga bisa tidak dosa. Gitu. Mana yang ngopi? Hayang, Bah, hayang kopi, Bah dah. Abah teh tuduh keneh ieu teh. Oh, karek sare, karek hudang ya. Ya, Bah. Kalau kamu mau ngopi, Hah? nanti sabar. Abah mau mandi dulu ya. Ya, ya, Bah. Tungguan Bener, Bah. sebentar ya. Oh. Ya, heuh, Bah, ayo. Oh. Enggak lama, Abah. Soalnya Abah malam begadang. Heeh. Kok Abah nggak pakai celana, Bah? Nggak pakai celana, Abah? Ini parah nih. Abah hilap, Bahar. Maklum semalam malam Jumat. Tenang, tenang. Ayo nu geulis dikawal ku Abah mah, dijamin aman terkendali. Nah, ini nih. Oke, woi. Makasih, Bos. Ayo dikawal, ayo. Ah, bebek mehong mana? Bebeknya ya? Ini parah. Kamu teh siapanya Amehong? Mehong. Hah? Siapanya? Pacarnya Mehong. Hah? Halo, Ohar. Di mana? Oh, oh hai kadi kadieu. Gara-gara iya. Ku Pak Alam ditunggu sekarang. Cepetan. Wow. Baik. Salah wae, Har. Aduh. Tidak goan. Mana ini lain mana? Tak apa lah tuh orang tadi di dieu wae areuweuh. Jadi gimana ya? Artis-artis kita ini, waduh, nggak on time. Harusnya on time gitu kalau mau syuting itu dijadwalin itu harus on time. Mungkin ada kesibukan yang lain, Har. Ini parah. Mungkin sibuk sama orang itu ya. Sukajaya. Ya iya. Ya iya iya.